Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa subscriber ke Sunda anu satia satuhu manco dina dangat ayeuna urang neraskeun hanca dongeng harta tinemu dosa bagian ke-18. Ieu anu nganggitna nyaeta Bapak Tatang KS. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Moal abdi mah cece, moal pisah ti cece. Nah atuh mod hirup orang teh bet jadi kieu jauh pisan kana taksiran. Surudut cipano Nyi Supiah bijil deui nya kitu keur omod ge harita di sisi jalan timbul hujan cimata anu taya kendat-kendatna. Mod hayu urang ngeureuyeuh deui sugan we bisa nepi ka kota. Ari geus di kota onaman loba-loba pentaeun kanu daragang. Batan cicing di dia mah teu aya hartina. Nyi Supiah bari jung nangtung kitu oge manis siga nu leuleus nakar dah puguh geus aya kana 4 poena. Ti entas indit ti imah teh arang manggih dahar. Geus kitu Nyi Supiah jeung omod pating tali kreuh lalempang mapai-mapai jalan aspal anu beuki lila beuki jauh. Akhirna mah abahing ku ngeureuyeuh teu burung tepi ka kota anu kabeneran harita keur meujeuhna rame ku jalma-jalma jeung kendaraan balawiri kaditu ka dieu. Da puguh kaayaan waktu geus nincak kana wanci liwat asar nu dikira-kira geus aya kana pukul 5. Di kota Kacidaramena da puguh kahiji hade poena katambah-tambah malam minggu rea jalma-jalma anu ngadon pelasir jeung jalma-jalma nu deuk ngadon lalajo ka bioskop. Nyi Supiah jeung omod sajeroning lalempang mapai-mapai emper toko teh mungguh panonna mah teu cicing. Gawena rurat-raret siga aya nu ditinggalian tapi keur omod mah jongjon wae tungkul siga nu keur ngalamun. Rag Nyi Supiah ngarendag hareupeun toko panonna mencerong kana barang-barang etalase siga jalma nu deuk barang beuli kana pakean. Cece antosan heula sakedap di dieu ulah ka mamana dek ka mana kitu mod. Nyi Supiah nanya bari ngalieu ka tukang bade aya peryogi heula sakedap antosan we da moal lami jeung wae ngan omat ulah lila teuing mod moal bari ngalewas lempangna bangun nu rusuhna kara. Nyi Supiah ngajejantul nungguan hareupeun toko meh aya kana setengah jamna gog Nyi Supiah cingogo dina jajalaneun jalma-jalma ngalaliwat anu ceuk rasana ngareureuhkeun capek bari ngadadago anu indit. Bu, sejahajat abdinya muga doakeun ku ibunya ceuk hiji awewe nungtun budak awewe kira umur 7 tahun. Eta awewe nyaritana kitu teh bari nunda bungkusan jeung duit gedena 10 perak. Atuh ku ayeuna kitu Nyi Supiah anggur molohok manandaek ngawalar mah kulantaran ngarasa kaget. Nah aing teh disangka nu musafir kitu ceuk gerantos hatena Nyi Supiah bari neuteup ka eta awewe anu barang bere teh meuni teu sirikna panonna teu ngiceup-ngiceup nyerangkeun ka eta awewe nu ngaleos. Samalah budakna mah katinggalina ku Nyi Supiah sajeroning ditungtun teh panonna mah ngurilit ka tukang ngawaskeun ka Nyi Supiah anu keur neuteup. Tapi Nyi Supiah ngahulangna teu lila kulantaran eta awewe nu barang bere teh geus teu katingali. Tidinya bungkusan ku Nyi Supiah dibuka barang kurehel teh kueh mangkok 2 siki jeung duit 10 perak. Barang kueh mangkok dikodok tina kantong kertas hatena ngarenjag samalah leungeunna ngadak-ngadak ngalalaper dumeh dina eta kantong nu diisi kueh mangkok teh make aya suweng anting emas sabelah meuni gede nakara. Atuh ku ayana kitu pikeun Nyi Supiah lain nimbulkeun atoh malah hate jadi ratu glieun nu tutunggulan ngarasa reuwas lain di kieuna. Aduh tobat Gusti kumaha atuh urang mana eta jalma teh ceuk gerantos hate Nyi Supiah bari ngekebok bungkusan kueh mangkok. Geus kitu jeung Nyi Supiah nangtung panon rarat-raret ka ditu ka dieu anu maksudna neangan eta awewe anu mere kueh teh. Barang deuk ngaleos indit kurunyung omod nyamperkeun. Cece urang ngalih calikna tong di dieu bisi urang katewak mangkaning dipalih ditu nuju aya pembersihan wartosna. Pembersihan naon cenah mod? Nyi Supiah mencerong kana beungeut omod dibarengan ku hate ratug. Eta saurna jalmi-jalmi nu gelandangan ditarewakan dibawa kana truk ku polisi sareng ku tentara. Enggal ceu
urang nyingkah ti dieu bisi urang disangka galandangan. Omod bari ngenyang leungeun Nyi Supiah ngajakan indit. Ari eta naon mod dibungkus? Nyi Supiah batan nyingkah mah anggur nanyakeun bungkusan anu keur dicecekel ku Omod. Sangu ceuk paparinti ditu ti warung, keun ieu mah engke urang purak. Hayu wae buru-buru bisi kaburu ka dieu. Kakarage nyarita kitu geus teu kanyahoan polisi jeung tentara ningkar Nyi Supiah jeung Omod dititah naik kana truk. Hei, tong lompat. Ayo naik. Teu beunang pisan diurus hirup teh. Ayo naik. Ceuk salah saurang tentara nyurung-nyurung kana tonggong Nyi Supiah jeung tonggong Omod. Abdi mah sanes galandangan, Pak. Nyi Supiah bari ngaleper. Ayo, tong loba omong. Ayo naik. Nyi Supiah disentak bari tonggongna dijongklok-jongklokeun. Kapaksa Nyi Supiah jeung Omod dibawa kana truk anu dianggap kudu berwajib yen maranehna kaasup kana galandangan. Dumeh papakean karuleuheuk geus puguh Omod mah mani geus teu puguh rupana, pantes deuk disangka galandanganna oge. Teu kungsi setengah jam reg truk anu ditarumpakan ku jalma-jalma galandangan teh eureun hareupeun kantor anu harita keneh jalma-jalma galandangan digiringkeun sina asup ka hiji ruangan samodel asrama. Nyi Supiah sajutna turun tina truk teh teu eureun-eureun nginghak cerik kulantaran sieun ditenggelan kawantu pangawakan awewe tur can pernah pisan nincak kana patempatan kitu. Anu katingalina di eta tempat pinuh ku jalma-jalma awewe lalaki kolot budak. Kira menang saparapat jam waktu Nyi Supiah diuk aniprak dina jukut jeung Omod kadenge aya sora pengumuman anu harita mere penjelasan kasakurna jalma-jalma anu kakara ditewak dieu. Nyi Supiah mani ngadeg-deg ngadenge pengumuman yen jalma anu ditarewak dieu teh saurang-saurang dititah asup ka hiji kamar pamariksaan. Teu lila serog Nyi Supiah jeung Omod geus deukeut kana lawang panto kamar pamariksaan, geus kitu manehna dititah asup ku hiji tentara pangkat sersan mayor. Gek Nyi Supiah jeung Omod dariuk ngarendeng dina bangku panjang nungguan dipanggilna bari nempokeun kanu keur dipariksa. Di antarana aya nu tuluy kaluar deui, aya nu terus ditahan. Sajeroning nunggu giliran dipariksana dina jero hate Nyi Supiah babacaan anu maksudna muntang-muntang kanu kawasa. Sangkan aya dina kasalametan teu katahan. Coba kaharep, ceuk hiji tentara ka Nyi Supiah. Teu leleda serog Nyi Supiah jeung Omod diukna pindah ka hareup bari hate mah anggar ratug sieun tuluy ditahan di dinya. Naon maksudna anjeun jadi galandangan teh? Jeung deui naon kauntunganana? Abdi mah sanes galandangan Bapak. Ular Nyi Supiah bari ngalaleper. Lain galandangan, geus sidik pangna kaayaan waruga maneh karuleuheuk. Pakaian darabet, tur diemper toko, mangke nyebutkeun lain galandangan sagala. Nah, kalau hirup teh sumuhun laras Bapak wantun disumpahna abdi mah ka kota teh sanes bade jajaluk atanapi janten jalmi galandangan mergi puguh kateranganana. Mung abdi teh seja aya nu dipilari nyaeta maksad mah milarian pun adi parantos sakitu taun teu papendak. Biasa alasan wungkul maneh abong kana letah tetulangan. Ari ieu maneh urang mana? Budak-budak keneh lain diajar neangan pangarti sakola anggur hayang jadi jalma teu berguna. Ti mana maneh jeung sangaran? Ceuk nu mariksa nu satuluyna nanya ka Omod bari nyentak kuat ka ngarenjag satakerna. Iya mah pun adi Bapak jenenganana Omod sami bade milarian pun dulur. Ular Nyi Supiah ngaku ka Omod teh adina. Keur kitu ya masuk. Ceuk nu keur mariksa Nyi Supiah nyelang heula nyebut masuk kanu kaketro kana panto barang bray panto dibuka. Si horeng anu kaketro kana panto teh hiji awewe nungtun budak. Ujug rei wae beungeut Nyi Supiah mani beureum dibarung ku hate ratug awak geus teu puguh rarasaan ku ayana ningali eta awewe nu mawa budak asup ka ruangan pamariksaan kalawan nyamperkeun kanu mariksa. Ceuk sangkaan Nyi Supiah eta awewe asup ka dinya teh deuk ngalaporkeun dumeh Nyi Supiah dibere kueh mangkok dina kantong kertas aya suweng antingan sabelah. Pi, ceuk eta awewe bari panon rambisak. Abdi teh kaicalan perkawis sumbar nu si eulis sabelah teu aya. Nah atuh lalawara teuing nyaho di kota teh loba
tukang jamret geus keun wae tong make cerik segala barang geus eueuh malang kakak panggih deui dami mah bedagong dicarek ulah dipakekeun ge keukeuh wae ceuk eta nu tas mariksa Nyi Supiah teh tayohna eta awewe teh pamajikanana anu mariksa teh kulantaran nyebutkeun anak mami Bapak Nyi Supiah bari nangtung ku kupingan Neng ka icalan sumber heeh nu matak tah ulah sok daek jadi jelema gelandangan geus wae disakompet daunkeun dianggap jalma jahat sanes ku kitu Bapak abdi teh bade nyanggakeun beheung teuk-teukeun suku genteng blokeun ku ayana nembe Neng nyaurkeun ka icalan sumber teh ngaraos reuwas cobi Neng masih apal keneh ka cece anu tadi dipaparin kueh mangkok dibungkus ku kantong kertas sareng artos 10 rupiah Nyi Supiah bari neuteup kana beungeut eta awewe sumuhun ibu nu dipasihan kueh mangkok ku abdi teh nya ari kitu kumaha Bu hatur nuhun atuh upami Neng apal mah ka cece ku ayana kitu cece ngaraos bingah anu teu aya bandingna wereh tadi waktos cece muka bungkusan kueh teh teu kantos ditedak kumargi dilebet ieu kantong aya sumber anting sabelah Nyi Supiah bari ku siwel ngodok kantong geus kitu nyodorkeun eta anting ka awewe teh aduh hatur nuhun atuh ibu eta awewe meuni gancang anting teh dirawatan salakina mah anu tas mariksa Nyi Supiah teh meuni olohok taksiran boga rasa era aya teu sangka ieu Nyi Supiah teh jalma jujur geus kitu Nyi Supiah ditanya deui saha ngaran jeung di mana padumukan kalawan make ditanya saha ngaranna anu kumanehna keur diteteangan teh ku ayana pananya kitu tinu mariksa Nyi Supiah teh leleda paralak wae nerangkeun ngaran sorangan kalawan nerangkeun ngaran adina anu keur diteteangan teh katelah nyiru kami jabana ti kitu Nyi Supiah nerangkeun ngaran bapana anu katelah Kurdi anu ceuk beja dina sakitu taun anu geus kaliwat bapana geus maot kakara nepi ka nerangkeun ngaran bapana Nyi Supiah nyaritana teu kebat kulantaran eta awewe anu mere kueh teh ngarangkul bari ngaguk-guk ceurik kalawan menta dihampura ka Nyi Supiah anu tayalian eta awewe teh adina Nyi Supiah teh nyiru kami Nyai ceuk Nyi Supiah ari ieu budak saha Nyi Supiah nyaritana kitu bari nyusutan cimata derak-derak nyiru kami ngajelaskeun yen eta budak teh anu sanyana mah lain anakna pituin tapi budak pamanggih di leuweung waktu nu jadi salakina nyiru kami nya eta anu tas mariksa Nyi Supiah teh basa baheula salakina nyiru kami moro bagong di leuweung beupi jenenganana saha Nyi Nyi Supiah nanya deui ka nu jadi adina siga nu ngarasa panasaran ari jenenganna mah ceuk ieu murang kali pangakuan anjeunna Rosita mung ditaros ibu ramana wilayah teterangan cek salakina nyiru kami miheulaan ngajawab ku ayana ngadenge caritaan kitu yen eta budak ngaranna Rosita ujug-ujug gabrug wae budak teh dirontok digalentoran bari dicengcerikan ku Nyi Supiah kulantaran eta budak teh geus yakin anakna anu baheula kudu jadi bapana katelah Jatnika Wiharta alias Dirja dipiceun di hiji leuweung geus kitu mah kulantaran waktu geus meh nincak kawanci magrib Nyi Supiah jeung nu jadi bujangna katelah omod harita keneh ku nyiru kami jeung kudu jadi salakina dibawa balik kalawan anu satuluyna Nyi Supiah dirawatan tur diurus bener-bener tamat cenah ieu pamirsa kieu tamat teh keneh sawios nya sok sanaos panginten urang teh masih keneh panasaran tas kumaha-kumaha deuykeun da ieu mah panginten dongeng ge nya da kieu dina buku nage tamat cenah kitu mudah-mudahan atuh tina ieu dongeng aya sasieun sabeunyereun manfaatna mudah-mudahan dina dinten enjing Ki Sunda tiasa medar deui dongeng anu sanesna atur nuhun pisan atunya kasadayana subscriber Ki Sunda anu satia satuhu manco anu satia satuhu ngomen ngalaik mudah-mudahan atuh urang sadayana dipaparin kesehatan dipaparin rezeki anu barakah amin ya Allah ya rabbal alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.